kana papatah. Papatah zaman baheula. Omongan kolot. Jadul zaman baheula. Heeh, gitu. Tah kieu cenah nya, Nut. Kumaha tah? Jaga mah cenah. Tukang dakwah ngan ukur tinggal pertentangna cek kolot teh. Tukang ngaji ngan ukur tinggal haleuangna. Heeh, bener. Tapi jelema jahat beuki loba, Tah. Jelema teu ucrug beuki oh beuki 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 loba, beuki beuki riweuh. Beuki riweuh. Kenyataan eta mah kenyataan. Nyawa ge euweuh hargaan cenah Euweuh, jaga. euweuh enak mah. Buktinya ayeuna nya. Bukti pabalatak lah kejahatan di mana meni Eta. Enak mah. Tong heuh sapertikeun budak kakarek bijil gitu nya, Ya, kakarek bijil. gitu. Bau cikur. Bau cikur. Aduh, enak mah eta kana kriminalnya, ampun. Kamana-mana teh nya mawa naon istilahna bedog, golok, Sajam, sajam gitu. Senjata tajam. Senjata tajam lah gitu nya. Terus bangsa naon oh camurey geuning nya. Udah eta teh, ampun, geng-gengan teh geuning gitu. Beda jeung di zaman uah baheula keur ngora.